Wih, sengit gorengan apa ya? Wih, sengit gorengan apa ya? Gorengan saya, oi. Gorengan sia. Wih, kan gorengan aing. Ari maneh mun puasa sok nangguan naon? Nangguan bedug lah. Nek naon bedug ditangguan? Kege anu nabeuh. Ari maneh nangguan naon? Nangguan adan magrib lah. Anta, dia puasa tuh. Puasa ari maneh? Puasa mah puasa aing. Kan poho teker penting teniat. Pan teniat. Ih, pugu aing sahur. Tekedengan, terus kasarean. Oh, baut aing buka aing mah. Wih, asal bae. Atuh niat bae ku adi. Kak, mama neng geus nyieun kue. Wih, lebaran kebul keneh. Geus nanyaan nyieun kue. Atuh nanya bae aing mah. Geus nyieun can? Can lapai. Ah, nyieun. Sok nyieun kue naon? Titit bebek. Titit bebek. Teu salah. Atuh henteu. Sabarosan amat aing. Kadieu kaditu. Kadieu kaditu. Puguh amat. Emang mamaneh sok nyieun kue naon? Loba mamah aing mah. Sagala dijieun. Geus sagala rampeyek, sagon, wajik. Loba bae pokona mah. He, jaho oh, tapi kunaon nya pai? Aing mun ulin be ka dulur aing. Dulur aing sok ngangseuhkeun biskuit ungguan. Pas dibuka mah, ya eusi-eusina mah rampeyek kabeh. Puguh oh aing sarua. Mun namu be ka dulur aing sok katipu. Sugan aing mah biskuit ungguan, horeng mah kalengna doang. Wih, para kepikiran ku aing. Jeung naon mikiran hageura buka aja magrib kebal keneh. Mending keneh mikiran perekonomian aing daripada mikiran hageura buka. Sugan poho aing kana barang dahar di pikiran mah. Aska, ulah poho nya. Mun nyieun kue titit bebek aing hayang nya. Bawa ka imah aing. Emang maneh beuki? Nyaho sih, hayang ngasaan bae aing mah. Heeh, ke dibawakeun. Heeh, geus ke aing nek balik heula. Heeh. Dina pagawean hese. Nu kudu nyogok ku warung. Mending nyogok na ratusan. Nu jutaan kudu aya teks PCR. Tambah deui soal minyak mahal, solar langka, pertamak naik, premium geus eueuh. Kumaha rek kabeli motorna aing mah sakmat. Kunaon, Mang? Ngalamun bae kadeuleuna. Bebera geunawak supaya cerah tah beungeut kadeuleuna. Hese ceng, ari geus kuduna kieu mah. Emang ngalamunan naon deui sakmat? Ekonomi makin ngadian makin sulit. Anjing Mang mikiran ekonomi. Ekonomi murah di warung sarabuan. Eta mah sabun sakmat aing ge nyaho. Oh geus ke, ari nyaho mah naon di pikiran. Huh, siap budak leutik. Dibere sabun bom sia ku aing ngebaladug. Ih, gelak amat. Oh iya, aceng deui sakieu mamang keur laparna. Sarua kami ge lapar, Mang. Duh, sejuk amat ya. Aing betah amat ngabuburit di dieu. Ah. Mana si Aska kebel amat.